Iya pabrik belah dia diurug sisi laut diurug. Asal geus diurug tanah eueuh bae, asal geus diurug tanah eueuh geus puluhan truk bahkan ratusan truk asal geus rata ke eueuh tanah kuari muncul aya batu bentukna kos masjid. Si batu bentukna kos masjid. Ternyata didinya teh di di luhur mah kuari keur acak-acakan malah geus mun dicaritakeun mah rempan mantak urang mendingan mawas diri masing-masing mendekatkan diri ka Gusti Allah lantaran di luar negeri Baghdad kos di urang awalna, Syria kos di urang awalna, Yaman kos di urang awalna, Turki kos di urang awalna. Mentak para ulama dikumpulkan sadunya untuk memecahkan Indonesia lantaran Indonesia tegas di ujung tanduk. Mentak kurang sing loba ngadoa khawatir lain lalagaan tetep kurang mah ngadoana mudah-mudahan Allah mere salamet ka urang, salamet ka negara urang, salamet bangsa urang. Urang lamun nyaritakeun salamet mah gampang. Tapi lamun urang nyaritakeun per provinsi kuari Inggris. Per provinsi Inggris. Nyaritakeun salamet mah mudah-mudahan amin. Mudah-mudahan salamet amin. Tapi di luar ieu kapan loba jasa. Provinsi-provinsi aduh hese nyaritakeun modal poso dan lain-lain sebagainya. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, malam ieu teu aya deui nu dicaritakeun iwalti haul akbar, terutama haul kiawian, sekaligus nyaritakeun tentang masjid nu alhamdulillah saat ieu masjid geus mentereng dibangun sedemikian rupa lain teu anyar ngan tukang basna leungeunna kurang lalempeng jadi kos ieu lah bentukna. Alhamdulillahirabbil alamin. Tapi ieu ciri kampung kumaha masjidna. Ketika masjidna kokoh berarti iman orang dinya kokoh. Ketika masjid eta teu kokoh maka iman eta kurang kokoh. Aya nu unik ka etik ye. Dibayah aya pabrik semen Cina, semen merah putih eta teh karyawana dikirim di Cina kabeh kaje urusannyana. Tetapi hal-hal lain mengerikan kajeun teh mah urusanana negara. Urang mah sakarang memandang zahirna bae di jerona konflik negara. Iya pabrik belah dia diurug sisi laut diurug. Asal geus diurug tanah eueuh bae, asal geus diurug tanah eueuh geus puluhan truk bahkan ratusan truk asal geus rata ke eueuh tanah kuari muncul aya batu bentukna kos masjid. Si batu bentukna kos masjid. Ternyata didinya teh dipake musyawarah sadunya.
musyawarah sadunya di dinya tah Ki Nur Jaya mah teu kaajak dia mah teu mencit sapi bae nya nama bagianana Haji Pandin teh cenah mah bagian yen samin bae sedengkeun cakolot di mana-mana Pulau Cangkir di mana geus rata awas kedua di mana bayah geus kadatangan ke orang asing awas ieu kuari geus aya kajadian model kos kitu nah ieu mah kula mah teu rek nanaon henteu sama sakali henteu endeup ge kula mah ngabejaan nu can kawin gara kawin sakitu doang bisi kaburu gitulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah malam ieu urang kumpul merenung ka alam akhirat untung jelema nu geus maot ku urang dihadiahan ku urang dipatehahan tetapi ragap diri urang ketika urang maot anak urang bakal matehahan urang moal tatangga urang bakal matehahan urang moal sedengkeun di jero kubur ba teu butuh jeruk teu butuh apel teu butuh korma nu dibutuhkeun adalah titiis kiriman anu harirup di luhur. Itulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Alhamdulillah masjid sebagai tanda kekuatan iman jeung urang lamun ningali tempat-tempat teh urang sadar ningali lapangan cek pikiran orang oh paranti main bola ningali balai desa oh paranti ngebenerkeun SPPT ningali polsek oh paranti tempat setan udah gitu kan begitu ningali masjid Masya Allah paranti main gaple nyahuan kabeh masjid teh ya ngarubadak masjid mah al masjidu baitu taqiyin masjid adalah imahna jelema nu tararakwa asal jelema geus leuleus bae hatena haju bae asup ka masjid lamun can leuleus moal daekeun lamun jelema happy bae nyandung can diterekan kuno kolot moal daekeun ka masjid lasal nu kolot geus jarekan we haju bae ngadapang we di masjid di masjidku lagi eta aya jelema ngahape babari ngedang hehehe kula mah teu engah asal kula salat ngan ngahape asal salat ngahape kabelah dieu ku sering nanya ka ieu eta si jelema bari nangkara kok ngahape bae kunaon nyaduk oh paing berarti hubungan jeung ngora di masjid jelema eleh main di Cilongok mah di Cilongok bae beok kabeh eleh main ka masjid kieu asal kula liwat ka masjid ngan aya asal kula nanya di eta sih eleh main kana kiai oh ya bu masjid aing pake lelecehan kitu budak tapi antepkeun daripada nyana ngunculungkeun ka sumur dibandingkan ka masjid ieu ge asalna ieu masjid kos kitu tipena ieu tipe bangsa eleh main ka dieu pelarian anu nyandung disarekan ka dieu salah geus ieu masjid lain lalagaan ieu nikmat nuantak wa tataffalallah Allah nanggung man kana baituhu al masjidah ka jelema anu imahna masjid baitu kulli taqiyin imah setiap jelema nu takwa jeung Allah nanggung ka jelema nu imahna masjid ditanggung ku Gusti Allah lamun urang geus memiliki masjid berarti urang teh geus asup ka imah Allah lamun urang geus memiliki masjid urang geus asup ka imah Allah ku Allah dijamin setiap jelema anu imahna masjid dijamin ku Gusti Allah jamin tina naon ieu nu untungna ieu minar roah wal jawaz ila syirat minas syirat ila jannah dijamin ku Gusti Allah tina kasenangan rahmat jeung nu paling indah adalah liwat di jembatan Shiratal Mustaqim menuju surga. Ieu masjid ieu leutik we ieu masjid tapi tanagana gede jasa diisian ku lembur ieu asana moal naon gitu ngaranna moal mahi moal pinu moal mahi moal muat masjidna leutik kampungna gede tapi tanagana gede
lain cakula tapi Kangjeng Nabi tanagana lain lalagaan. Wa takaffalallahu man kana baituhu al masjidah. Allah nanggung jawab ka jelema anu imahna masjid ditanggung minar rawahi war rahmati wasyirat wal jawaz minas syirat ilal jannah. Gugus si Allah ditanggung senang, ditanggung rahmat, ditanggung jaga di akhirat, liwat di jembatan Shiratal Mustaqim menuju surga. Lamun orang dedelean mata orang salah, ya masjid kos kieu amat, tapi maknana bakal nyebrangkeun orang dia tiblah dia neraka ka surga. Ya Allah, ini lain lalagaan dia. Cak Kangjeng Nabi eta mah ditanggung jawab yang nyebrangkeun jelema ti dieu ka ditu ka surga. Nah, urang dieu nu kamari nempelkeun cat eta geus meuli tiket. Mantep guys, pokoknya wadah cat tadi dia. Aduh, anu kamari meuli paku, wah geus mantep. Alah cenah ieu mah urang dieu mah kamari teh ngan syukur sabagian encan, kuari encan kabagian. Aya nu loba keneh nu encan mere, kumpulkeun bikeun ka Haji Jaya kena kawin deui. Teh ieu lain lalaga di tanagana gede jasa dan mantap. Urang setiap neuleuh masjid, urang mah neuleuhna ku mata ieu bae. Bagus amat, jore amat, gede amat, leutik amat. Tapi lamun urang ningali ku mata ieu teh Allah nanggung jawab ngaberangkatkeun urang nyebrang jembatan Shiratal Mustaqim menuju surga. Sadajan leutik masjid, mudah-mudahan urang dieu kabehan engke jaga dipuateun ka dieu. Nyebrang di jembatan Shiratal Mustaqim salamet. Sehingga orang dia kebehan bisa nyebrang melalui masjid ieu salamet kabeh menuju surga Allah Subhanahu wa taala. Di lain tempat masjid sarua bae. Yu urang ropea masjid sing hade. Ulah ngabanguna aya kotoran di masjid kemudian dipiceun eta teh geus termasuk tiket ka surga. Miceun kotoranana doang, miceun kotoran tiket ka surga. Nu kamari teu kabagian ngabangun masjid deulekeun mun aya kotok ngising gegeran. Mun eueuh bae kotok-kotok urang garinyakeun ngising sia. Itulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Nah iyalah urang nu mantak daek dieu kieu ge urang hayang salamet. Adapun fasilitas menuju keselamatan aya di diri urang. Sakumaha urang dek diangkat jadi wali ku Gusti Allah, ulah neangan nu eueuh fasilitas jang wali aya di diri urang. Napakuran mata urang bisa jadi wali, napakuran ceuli urang bisa jadi wali. Dina harti fasilitas nu dibikeun ku Gusti Allah ka urang ialah jang menuju jadi menuju neangan menuju mencapai ridho Allah Subhanahu wa taala. Cuman ngutak-ngatikna hungkul nu kudu aya nu nuduhkeun. Kitulah para jamaah dek menuju dek neangan ridho Allah fasilitas nu aya di urang. Ketika urang diberi harta eta teh fasilitas jang menuju ridho Allah. Dibere ku Gusti Allah, urang teh dibere fasilitas, meureun urang dibere tanaga gede jang babantu neangan ridho Allah melalui tanaga. Mun urang ngebahas kos kitu sesuai jeung pembahasan Imam Ghazali panjang, sakabeh fasilitas nu aya di awak urang ieu teh bisa ku urang ditafakuran untuk meraih ridho Allah Subhanahu wa taala. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Dinten tege urang hirup jelas bakal maut. Paeh teh pasti jasa. Teu kudu diceramahan. Lantaran nu kasaksian ku urang ma urang bapak kolot urang emak kolot urang tatangga kadang anak kadang incu urang geus maot ti heula.
nukuari disebutan almarhum almarhumah al-Fatihah, almarhum al-Fatihah, almarhumah al-Fatihah, engke mah Kiai Haji Nurjaya al-Fatihah, pasti ya kos gitu bakal Kiai Haji Hamid al-Fatihah pasti itu mah bagus di Fatihah. RT sebodoh jadi Fatihah di Fatihah mah inget ke Gus Dur. Allahu yarham Gus Dur ketika ditanya, Gus, yang paling diinginkan oleh Gus apa sih? Baik dikala jadi presiden atau setelah lengser jadi presiden. Tidak ada lain yang saya inginkan adalah ketika saya wafat, istri, anak, teman-teman dan sekitarnya mengirimkan Fatihah buat saya. Etalah hebatnya Gus Dur. Mun cek ngomong urang mah eueuh deui dipake ka hayang iwati mun geus maot jelema maraca Fatihah jang nyana. Dikabul ku Gusti Allah, datang ka kuari. Jelema berduyun-duyun zarah matehahan Gus Dur, baik nu langsung didinya maupun di pondok-pondok pesantren di mana baik para muhibin-muhibina. Ki Nurjaya mun maot can pugu. Paling kebo nu Fatihah. Sapi. Komo ieu mah ieu. Wallahu a'lam. Ki Nurjaya onom anak mah pastilah Fatihah. Aya murid 2 3 4 10 aya Fatihah. Ieu anakna ge tek mampus. Karyawanna teh dibayar-bayar moal Fatihah. Malah nyumpahan. Tah ieu mah ragap diri urang. Mun urang maot. Almarhum Ki Awiyan tejaho urang mana kahirupanana kumaha masantrenna di mana tejaho ajunanya ka kula cenah kumaha kieu tu aing deui urang Cilongo sia urang dieu tejaho teu kumaha aing tejaho kunaon nanya ka aing tah eta bahasa Bandung tah asal aya aing Bandung. Ternyata horeng ieu teh asal nama jelema anu tukang maling, asli nama pamalingan Ki Awiyan teh tuh asli nama eta. Lu baca ieu Ki Awiyan aslina Garong tapi di Patehahan tah maning jara di Garong mungkin di Patehahan. Kiai Nurjaya macan bugu di Patehahan, Kiai Awiyan mah Garong di Patehahan. Maning mana Kiai maot di Patehahan, Garong di Patehahan, maning mana? Toh dasar Garong kabeh. Kula dek nanya, lamun aya jelema di bulan Ramadan maca Quran tamat sabulan Ramadan nu bebeja ka kula aya nu 10 kali, aya nu 7 kali, luar biasa. Aya nu 5 kali. Nu diajak ku kula ge ieu tah tadi teh, ulah disangka sakali ge teu tamat. Asal digerokeun sahur. Sukula digarakan sahur deh ya terus di ngaranna mana tadi nu dijak taya ya wih keur tadarus asal geus beres bae horeng ngedeng deh horeng henteu asal kadengeuna doa kayak sukuti digerokeun deh ih getol amat ya gua teh. Nanya ka pamajikanna, emang eta getol belum? Dah mana? Aya teh ai di HP digerokeun nyanangan
eta mah supaya ku kiai kanyahoan eta bae pajar korenganan kakula mah bisa nipu ka Allah mah ngagocek-gocek awasna emang Maradona aya nu tamat 2 kali aya nu tamat sakali hebat aya nu setengah teu kuat heuai deui aya nu ngan dicekal doang ta Quran dibuka a'udzubillahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim alif lam mim sadaqallahul azim kuari Quran wallahu alam di mana kula badek nanya aya jelema tamat deui Al-Qur'anul Karim dibaca rapih macana makharijul hurufna ngaji nage di badu salam nage eleh badu salam mah tingkat nasionalnya nama tingkat planet Allah hebat mah geus pokona mah anu ngelehkeun hebat jasa nah iya hebat jasa tapi teu berubah hirupna Quran tamat ngredit terus Quran tamat nonton TV terus Quran tamat main gaple terus Quran tamat si mbak dibonceng dicolok terus dibandingkeun jeung anu ngan saayat doang maca Quran tapi nyulusup ka jero hate cerik merenung asa nyangkrung ayat di jero hate saayat berubahlah nu tatadina jadi garong tatadina jadi pamalingan tatadina jadi dugala kuari bener-bener nuturkeun aturan ulama soleh nyana maningan nu tamat bae tah terus-terusan tapi perubahan maningan nu saayat tapi berubah maning mana ieu mah nya teu maca saayatnya teu asup pamustungan ieu mah ya atuh teh mah nu tadi mah teu berubah ge tamat Quran deres tamat teu berubah ge aya nileuna ari ieu mah tamat henteu saayat henteu berubah henteu tadi ke di mobil geus ngomong bae duaan teh jeung kitu teh sa mobil jeung kula wani di hareupeun kula ge kiai teu udah dipake ka hayang cenah iwati nyandung ya parah anak buah parah didaftarkeun ke Nurjaya ku aing tuh mantap kula osok lalaunan ngaji aya malam Salasa Ki Wahab Ki Hamid Ki Nurjaya Kiai dicaringin teh sakara lan Bedi jeung nu lain-lainna lalauna budak detik teu meunang ku kula budak ngora teu meunang awewe ulah ieu mah ngaji khusus nu karol nu tereh paraeh bae kitu teh meunang karolot lalauna ieu teh jang naon jang mikiran diri urang pamere Allah ndek digunakeun supaya mengkerucut pakeneangan ridho Allah Subhanahu wa taala. Kitulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, malam ieu urang kumpul di dieu mudah-mudahan dicatat ku malaikat dijadikan sebagai saksi bahwa orang cinta Allah Subhanahu wa taala, bahwa orang cinta Kangjeng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bahwa orang cinta para aulia Allah, cinta syiar-syiar agama Allah Subhanahu wa taala. Itulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, dicekapkeun sakieu nyuhunkeun dihapunten tina samudaya kalepatan sareng kakiranganan. Allahu Allahu Allah Allahu Allah
Jibril, Mikail, Israfil, Munkar wa Nakir, Rakib, Atid. Jibril, Mikail, Israfil, Izrail, Munkar wa Nakir, Rakib. Allahu Allah, Allahu Allah, la ilaha kahiji Nabi Adam, kadua Nabi Idris, katilu Nabi Nuh, kaopat Nabi Hud, kalima Nabi Saleh, kagenep Nabi Ibrahim, ketujuh Nabi Lut, kadalapan Nabi Ismail, sembilan Nabi Ishaq, 10 Nabi Yakub, 11 Nabi Yusuf, 12 Nabi Ayub, 13 Nabi Syuaib, 14 Nabi Harun, 15 Nabi Musa, 16 Nabi Ilyasa, 17 Nabi Zulkifli, 18 Nabi Daud, 19 Sulaiman, 20 Nabi Ilyas, 2 hiji Nabi Yunus, 22 Nabi Zakaria, 20 Nabi Yahya, 24 Nabi Isa, 25 Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Moal ayat Nabi dugi kapoe, moal ayat Nabi dugi kapoe. Allahu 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 Allah, Allahu Allah, la ilaha. Jibril, Mikail, Israfil, Munkar wa Nakir, Rakib, Atid. Jibril, Mikail, Israfil, Izrail, Munkar wa Nakir, Rakib. Allahu Allahu Allah, Allahu Allah, la ilaha kahiji Nabi Adam, kadua